Nu jelas balah zat tutung di dunia mah sarua pada manusia nu jadi pejabat, pedagang, petani, kiai, santri, ujung-ujung nama hayang menang ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Tanamkan di jero hate, lakeun di jero hate, jeung kudu daek bura beres salila hirup, sebab ieu dunia teh bakal ditinggalkeun. Nu mere moal miskin, moal susah ku sebab mere. Eta bae ti guru kula dipraktekeun ku urang dinya, boga saeutik bikeun, boga saeutik bikeun, Masya Allah, muyah mayah berkah. Asal yakin, modalna yakin. Kadang-kadang aya anu kasep beungeutna hatena jore, aya anu beungeutna jore hatena jore. Eueuh pupurieun tah mah, ieu modelna tah mah. Aya nu kasep hatena kasep, geulis hatena geulis, ngan hese. Mudah-mudahan urang ku jaradi santri terus urang ngaraji, urang tawadu di payungan Gusti sakieu ayana. Beungeut mah teu jadi ukuran sapira di dunia, tapi hate hayang pisan bersih bening. Meureun nu mantak ngararaji teh hayang bersih hate supaya ulah wauh jeung bupati, supaya ulah wauh jeung kapolres, ulah wauh jeung kapolda. Poek hate wauh jeung nu kitu mah beneran, wallahi besi pajar henteu beneran. Arinya nama wauh ka urang eueuh masalah, nu penting mere duit. Tuh siapa kan tungtuna jore kan. Bupati wa pemerintah wauh jeung urang, presiden sekalipun eueuh masalah, tapi urang ulah wauh jeung manehanana. Tah Haji Pendi mah sabalikna, bupati teu wauheun, nyana nu ngangsong-ngangsong. Mentak tadi ge siga jelema padahal jurig kan. Rek ngaji naon sim kuring di dieu, jadi dia mah kiai hungkul komo ningali ama mah hese. Urang pun cara penca deuk ka mana ngajurus ngajotos ka mana katangkis tuh kan. Ieu mah pan bebejana jago penca teh ye. Si ieu teh ka kaula teh beuh nu nyaritakeun penca besi bisa Cimande tamat kalau ngampih ayah, kalau ngampih sok nerembel di sia mah aya. Tapi pernah ngajungkel ku Haji Salin, lalagaan lalagaan ngusruk. Cek kula teh, cek kula teh, ieu ti penca mana? Ya Allah, horenganan sebuah pengakuan mantap teu jadi ukuran, teu jadi ukuran atuh. Horenganan teu becus nanaon. Masya Allah, sigana we gagah make jas, duit mah teu mawa. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, dunia teh aya lima benua: Asia, Amerika, Eropa, Australia. Gede. Di tengah-tengah dunia teh aya Indonesia. Masya Allah, terkenal ke mancanegara. Di Indonesia teh aya Pulau Jawa, di Pulau Jawa teh aya Banten, di Banten teh aya Pandeglang. Beuh, mantep. Ternyata Pandeglang teh lain sekedar tenar di Indonesia. Di Belanda teh tenar, di Perancis tenar, di Inggris tenar. Pokoknya masyhur urang Pandeglang teh maling tenar. Bisaan urang Pandeglang maling naon cenah kiai, maling daging. Ayo mencit kebo urang Pandeglang mah kan terkenal nu mencit kebo di Mekah teh, nu mencit munding, mencit sapi urang Pandeglang. Urang Arab ge bingung. Nu kuduna 2 kintal kok jadi sakintal. Eta lah hebat orang Pandeglang. Masya Allah. Maling ge ka Mekah, ka di Mekah ge maling terus. Upahana. Masya Allah. Ai ditanya, kunaon sia maling teh? Udah deket Baitullah babari istighfar. Tolol meureun nya. Pandeglang teh, ieu urang keur cicing di Pandeglang. Terek ngaji sim kuring mah rek nanya, rek nyaritakeun asal usul Pandeglang. Di Pandeglang teh aya hiji jelema sakti mantraguna. Weh, moal aya tanding. Ngaranna Ki Buyut Papak. Ki Buyut Papak teh moal aya tanding lamun gelut. Moal aya tanding lamun ngamasalahkeun masalah kiai. Kakiaian aya di manehanana, kajawaraan aya di manehanana. Ki Buyut Papak teh boga kaistimewaanana mun dibelem teu terang. Hei, urang Pandeglang mana mantak Ki Jamal ulah ulah sambarangan eta. Oke, beres acara urang belem coba. Moal terang lah. Moal pati-pati atuh nya. Ya Allah, nah. Ki Buyut Papak teh seorang manusia, orang Pandeglang saktina luar biasa. Kabelah dia euweuh tanding, masalah euweuh tanding, gelut euweuh tanding segala rupa. Boga kamonesan nyana leleukeunang nyieun gelang. Tapi nyieun gelangna lain cara zaman kiwari. Belum, sanggeus tadi belum diketrokanana make leungeun. Yehe, urang Pandeglang mah tulas sambarang. Make leungeun di luhur batu. Eta sanggeus tadi belum ditakolan dibentukeun gelang. Dibentukeun gelang. Sanggeus tadi pek-prekan. Ternyata ieu teh horenganan kudu dikacaikeun. Batu nu eta kumanehanana disimpen, disimpenna di hiji tempat ngaran tempatna eta di Kabayan Cikole. Ayalah kuari disebut batu ngamprak. Neangan tempat jang nuluykeun lalakon aya di Cikola ken Cikole di naon kitu ngaranna Kabayan keneh ngan Kabayan Citaman. Aya cai di dinya mah dibelem dibentukeun make leungeun dipek-prekan teu kuateun batuna maka disebut batu belah. Kula mah asal ngadengin nu belah muringkak bulu. Heuh maksudna. Terus mah dehem mana bae sia mah kolot-kolot. Tah kuari teh aya batu belah di Citaman, Kabayan Citaman. Masya Allah, didinyalah dibentukeun rapih jadilah gelang. Maka nyeuna disebut pande mande gelangna gelangna gelang. Zaman harita langsung anjeunna lapor ke Syekh Maulana Hasanuddin diiring ku lima jelema. Syekh Maulana Hasanuddin almarhum almaghfurlah kudisa sirruh, ya Allah ya Rabbi, kaget seorang Pandeglang kampung anu luar biasa, bahkan lain sekedar kampung leuweung meleg-meleg bisa jijieuna nu sakieu hebatna diterima dengan dua belah tangan ku Syekh Maulana Hasanuddin. Sanggeus diterima teu meunang balik deui eta buyut papak teh diangkat jadi penasehat keraton. Jadi boga sejarah lain lalagaan, maka Pandeglang teh disebutna Pane Gelang. Lantaran zaman harita mah masih kena aya Belanda dilempengkeun Pandeglang. Sebab baheula Belanda mah loba pande, pandendes, pande, pande, pande. dan lain-lain sebagainya. Nah, iyalah asal usul Pandeglang. Cek sakaol mah lain kitu. Syarif Hidayatullah teh nyerang Banten, babat Banten nu dititik beratkan ka Syekh Maulana Hasanuddin pada tahun 1525 berhasil Banten teh dikuasai ku Syekh Syarif Hidayatullah tahun 1570. Maka Syekh Syarif Hidayatullah teh nitipkeun Banten sebab geus selesai. Kaselesaiana saur Syekh Syarif Hidayatullah, alhamdulillah Banten geus jadi milik urang. Terus sampaikan ke Lampung, belah dituna Brebes, Tegal, lain letik-letik keraton Banten teh di Brebes, di Tegal, belah dituna Lampung. Masya Allah, Pajajaran teh ieu teh beunang ku Banten. Maka cek Syekh Syarif Hidayatullah ieu ngaranna peni gelang, peni teh nyambung, gelang teh gelang teh gelang, nyambung gelang bahasa kinayah. Maksudnya nyambunglah perpolitikan, nyambunglah perekonomian, dibangunlah ku Syekh Syarif Hidayatullah perpolitikan atas nama Banten jeung perekonomianana. Maka Banten teh boga Pandeglang lain leutik-leutik sejarah. Beh, hebat Pandeglang teh, mantap, bangga urang jadi orang Pandeglang. Boga sejarah dibaca lain sekedar ku orang Serang, lain sekedar ku orang Banten, dibaca di Belanda, dibaca di Jerman, dibaca di Perancis, dibaca di Inggris. Pandeglang teh sejarah internasional dengan nama Pandeglang seperti itu. Oh, harap Pandeglang. Tapi cek karuhun mah lain kitu Pandeglang teh. Pandeglang teh sawarehna nyebutkeun ieu teh maksudna dedelean anu jelas. Bahasa dedelean anu jelas teh negla. Di Pandeglang teh aya hiji lembur ngaranna eta Sang Hyang Herang. Sang Hyang Herang kudu ka amat tah menyebutkeunana. Nanya na bangsa ke model kos kitu mah moal nyaho sia mah tuh. Di mana lembur Sang Hyang Herang teh? Di dinya teh aya batu, daerahna rada pasir. Di mana? Sang Hyang Herang. Itu nyaho jepes ya. Itu sejarah sih ya, bakal ditembak orang Prancis ya. Di mana? Iya, Sang Hyang Herang. Di dinya teh rada pasir. Di dinya aya batu gede, batu teh dieusian ku opat jelema juruna teh. Lamun urang kadinya negla katempo ke arah utara, ke arah barat, ke arah selatan, timur, maka disebutna negla. Siapa lamun hayang negla dedelean tah ka Sang Hyang Herang. Luar biasa. Maka kolot nyebutna tuh di Paneglaan. Mun hayang neuleuh ka mana-mana tuh Paneglaan. Nah, eta teh bahasa karuhun Sang Hyang Herangna, bahasa karuhun peninggalan karuhun. Haju bahasana ge tuh Paneglaan cek karuhun. Geus Paneglaan Paneglaan teh dilempengkeun jadi Pandeglang. Tilu sia mengajina. Masya Allah, nyoret bener atuh. Tuh kan? Iyalah Pandeglang, Masya Allah. Iya, sejarah lain sakadar dibaca di Indonesia, tapi dunia. Masya Allah, masih kene aya riwayat-riwayat tentang wajah tasmiyah Pandeglang. Cuman nu dua deui dianggap dhaif, nu tilu eta mah mu'tamad. Ente coba ke perpustakaan Belanda bakal aya. Mun kukuran dibacakeun bahasa Belandana ente kaget. Ayo bahasa Inggrisnya pasti kaget. Moal lah aing bahasa Inggris teh nu nyaho mah ngan I love you doang. Iyalah Pandeglang. Eta sakadar wajah tasmiyah istimewa. Eta buyut papak teh hirup di keraton jadi penasehat Syekh Maulana Hasanuddin saat eta. Nu leuwih hebat deui, di Pandeglang teh aya hiji kiai ngaranna Dasim. Lamun di Anyar eta teh ngaranna Jasim. Baheula teh Anyar teh lain Anyar, eta teh Sudi Mampir. Baheula teh disebutna Anyar teh Sudi Mampir. Ketika Herman Danles ngebangun jalan disebut Anyar Panarukan, setelah selesai jalan urang dinya teh nyebutna Anyar, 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 jalan Anyar buatan Danles. Nah, ieu teh katelah bae orenganan eta teh bahasa Anyar teh di zaman Danles. Jadi kuari kasebut teh Anyar. Cek sakaum lain kitu, aya hiji jelema ngaranna Kiai Jasim. Kiai Jasim teh menguasai ilmu zahir batin. Gawena ngan sakadar ngalalauk ka laut. Boga guru mursyid, sageusna meniti dengan sulukna, jadilah manehana seorang manusia nu berderajat. Hiji titip guru mursyidna ngan sakieu hiji doang. Cek guru mursyidna, jelema nu mere moal kudu susah. Sakitu, jelema nu mere moal kudu susah. Tancepkeun ka jero hate, tanamkan di jero hate, lakeun di jero hate, jeung kudu daek bura beres salila hirup, sebab ieu dunia teh bakal ditinggalkeun. Geus lamun ku urang dibikeunan engke bakal kapagih jaga di akhirat nya. Cak guru teh, jelema anu mere moal jadi susah, moal susah ku mere. Akhirnya manehanana ibadah di Anyar, keur carita Anyar heula. Ibadahna nya nama lain sekedar di darat, di mana-mana beres ngaji ka laut. Di laut jangkar dikahandapkeun, mancing ongkoh, ngajaring ongkoh, tapi salat ge di luhur parahu terus bae. Ih, Jasim luar biasa. Lamun urang nyaritakeun salat di parahu, aya nu masantren mah cara urang kieu teu kaget. Ayo modal ieu. Ndek kumaha coba sia salat di parahu ayo. Ya di darat ge carang. Ngomong di parahu. Ya, da ieu di parahu ge salat bae. Ya Allah ya Rabbi. Mancing dengan sakadar zahirna bae hungkul, mancing rek meunang rek henteu, ngan lamun bener-bener teu meunang di akhirnya ngadoa, ya Allah ya Rabbi, ulah datang ka abdi poos ieu balik teh hiji dua mah bere ieu sanes jang abdi, jang fakir miskin. Lauk nonjol sorangan, mancing mah rek meunang rek henteu, sebab nyanana salat di luhur parahu. Tapi rek balik lauk nu mana bae hayang diala, hayang dibawa, sebab lauk eta kan boga aambeua. Saha ye nu mancing, saha ye nu di luhur parahu, pasti ye aing teh digunakeun mangfaat, disodakohkeun, didahar ku balerea, haju dipake ibadah. Lauk ge hayangeun. Kula kamari mancing jeung ieu ye. Ye beneran ieu mah alal hak mancing. Masya Allah, barang mancing mulong gede. Sageus meunang suraknya ragag deui. Lauk emas anu kira-kira 5 kilo teh ragag deui. Nya kieu bae. Nanya ka kaula, kiai kok ragag deui? Atuh lauk ge boga aambean, tolol. Atuh nyaho nya ge. Aduh, teu sambarangan lauk teh. Waliullah mah lamun mancing lauk rabeng, solihin lamun ka laut lauk teh hayang dibawa. Ai si ieu mah lauk nu geus aya ge gocok ini. Ya Allah ya Rabbi, kuna asna teh hirup ngaji. Sholawat atuh, maca sholawat. Tak hilang karena Jasim. Satu ketika Ki Jasim asal maghrib, asal maghrib, memeh maghrib keluar dina laut, maksudna geusan mancingna sebab nyana jadi imam maghrib. Satu ketika ieu aya angin, henteu bisa mendarat di laut bae. Masya Allah Gusti, abdi teh teh imam di masjid teh, di darat teh, lamun euweuh abdi meureun jelema teh paburia, ya Allah ya Rabb. Sementara angin terus bae niup, teu bisa mendarat. Terserah Gusti, Gusti abdi mah, sebab abdi mah ieu teh diparentah ku Gusti. Kamodelanana Ki Jasim di masjid ngimaman aya, di laut aya. Deh, lamun urang bisa kitu nyandung urang. Geus ya, pokona mah moal kanyahoan ku nu kolot, di nu kolot aya, di nu gora terus. Beuh, Haji Agus mah kula menta jampena ke heula Gus. Tenang heula, nu kos kitu mau moal diturunkeun. Tuh ya, iya Jasim. Luar biasa Jasim, Masya Allah. Nah, satu ketika anjeunna ngadenge di darat teh budak leutik ceurik. Aya tiluna nu ceurik teh. Ditanya emakna, "Bi, ieu kunaon budak careurik?" "Hampura Pak Jasim." "Kunaon?" "Ti kamari budak ieu lapar can dahar." Masya Allah. Atuh lain bebeja cek manehanan. Lauk anu menang di laut langsung dibikeun kabeh kena didahar. Bahkan manehanana nitip, "Bi, besi aya jelema-jelema nu kalaparan anu hese dahar, bebeja ka kaula, insyaallah ku kula dibantu." Percis ku siapa? Siapa mah kitu, mun aya anu ceurik bebeja ka kula, asal nu ceurikna umur 17 tahun, cewek deui. Wah, bengkol bae jelema, heran aing mah. Tah, inilah Jasim. Akhirnya Ki Jasim teh terkenal di daerah Anyar teh. Baheula mah sudi mampir keneh, ditaluturkeun ku urang dinya, boga ilmu naon sih Pak Jasim, Kiai Jasim? Hiji beti guru nu mere moal miskin, moal susah ku sebab mere, eta beti guru kula. Dipraktekeun ku urang dinya, boga saeutik bikeun, boga saeutik bikeun, Masya Allah, muyah mayah berkah. Asal yakin, modalnya yakin. Ieu kan nu hese ge yakin, nu hese ge yakin. Oh, lu lamun nyaritakeun keyakinan hesena lain lalaga. Datang ka segede kieu urang can boga keyakinan keneh bae. Sebab lamun hudang peuting culak cileuk bae besi ayam, besi ayam, besi ayam momonon, si aya pocong eta karena teu boga keyakinan kos kitu tah. Ya, urang mah kana rezeki bae ge hampir teu yakin, padahal Allah ngajelaskeun dina Al-Qur'an, tapi teu daek yakin-yakin, masih keneh meronta-meronta keneh. Tah, ieu lah Jasim kita luturkeun ku urang dinya, berarti ngamuridkeun ilmu nu dipraktekkeunana jelema mere moal miskin, nu mere moal susah, sakitu bae. Akhirna muridna loba, geus loba muridna nyana ka Mekah, berangkat balik ke Mekah, Masya Allah, ingin masjid di Anyar. Tah, masjid nu pertama ngabangun di Anyar eta ngaranna Jasim. Mantak besi aya Jalan Haji Jasim, kuari geus apal dong. Besi ente ka Anyar ieu teh aya Jalan Buyut Jasim, eta manehanan. Nah, eta Jasim teh ya lantaran ngabangun masjid urang dinya nyebutna Anyar, Masjid Anyar, Masjid Anyar. Nu tadina ngaranna Sudi Mampir, kuari ngaranna Anyar. Hiji sababna jalan menang Denles, nomor kedua sababna menang Abuya Jasim. Nu indah deui Dasim, Dasim mah di Pandeglang. Kehebatan Dasim ibadahna nya nama di leuweung bae, naik ke tangkal kayu, salat di luhur tangkal kayu. Wih, hebat jasa. Ngadengena mah urang ngeunaheun si ieu ge, oh sok naik ke tangkal buah, buah batur deh, beak kabeh. Naik tangkal kalapa, kalapa beak, buah-buah beak. Entek sih mah kos kitu beungeut kucem kadelna. Ieu Dasim istimewa ibadahna zahiran wa batinan. Mantak di Pandeglang mah istimewa sebenarnya mah Kiai Zohir Ambalaya, Kiai batin ge loba, Kiai Zohiron wa batinan Ambalaya Pandeglang. Baheula mah urang Tangerang, urang Bogor, urang Sukabumi, urang Cianjur, masantren teh lamun encan ka Pandeglang can anggeus. Sebab di Pandeglang mah loba ulama-ulama zahir batin. Pokoknya hebat bae Ki Dasim mah, sebab manehana mah nyandung opat. Lamun ka mamana ieu pamajikanana ngabring opat, tilok ribut. Tilok ribut jana mah bager. Lamun nu ieu ngalahirkeun ditungguan ku nu tiluan. Lamun anu kadua ngalahirkeun nu tiluan ieu nungguan ngeropean. Masya Allah, mang nyangukeun, mang nyeuseuhkeun. Dongengna bae urang resep kitu teh bisa mah henteu. Hah, Ki Dasim aya di Pandeglang. Aya hiji jawara urang Tangerang. Nyabalah ka Kiai Prawira, almarhum almaghfurlah Kasekong. Bebeja mal dibejakeun ngaranna. Sebab eta anak incuna loba keneh ayeuna. Bebeja mama, abdi malah embung hayang embung ilmu naon, hayang ilmu naon tuh, hayang ilmu bisa nyandung ulah. Sia nyandung mah engkena eungap. Ieu dunia nu sakieu legana bakal karasa eungap, nyawa sia kolong. Kolong leuit eungap, nyandung leuwih eungap tibatan cicing di kolong leuit. Sempit sia karasana, imah na ngabangun urang tapi urang agag-agagan di kadinya. Imah nang urang, mobil nang urang, tapi ketika urang dek balik aya eueuh nya. Tah leuwih leuwih serem tibatan sepaan. Eta lamun nu kolot. Nu ngora mah biasa bae sih. Indah bae. Tah maung leuwih, leuwih tibatan maung nu kolot mah. Lamun geus manyun bae ge waduh hareuda. Hareuda. Komo lamun geus jejebris mah waduh jantung murang. Tah. Cek mama Prawira ulah lah sia mun bisa mah ulah ulah henteu kula mah ya yang nyandung menta jampena dibere kieu jampena nya ieu dengekeun ku kabehan. Lamun urang ngala wudu ti zohor wuduna eta kudu ditandean dina ember, asar tandean dina ember. Cek mama Prawira magrib isya subuh. Tah serius haju lamun haju aya kalapa hejo papas luhur jeung handapna bolongan saeutik setengahna inum ku urang, setengahna deui cokot ta cai ti ember anu meunang wudu tadi hijikeun ka dinya. Haju tutupan bacaan ku maneh engke inumkeun ka pamajikan maneh ngan babacaanana moal dibikeun. Sakitu atuh sia nyarandung kabeh. Ieu nu bahayana. Ya, sia medit-medit. Mun kitu boga duit nyandung. Tah ieu mah moal dibikeun. Ieu we carita Mama Prawira we. Akhirna dibacaan banget. Sanggeus dibacaan inumkeun sesana kalapana. Ieu pendem hareupeun lawang. Lawang saha? Lawang imah urang. Geus insyaallah dilaksanakeun. Jampena doang nu moal dibikeun. Tah eta alhamdulillah nu kolot nu ngora kabeh opatanana mun ka mamana ngabri akur istimewa we pokona. Wih, Masya Allah ka mamana ya Allah bajuna akur sagalan akur tilok mararah sama sekali. Eta jampe ti Mama Prawira banjurna luar biasa. Hi. Nah eta ngaran barang ditanyakeun mama eta Siti saha jampe ti Mama Dasim baheula di Pandeglang teh aya ngaran Ki Dasim Kiai zohiron wa batinan ibadahna lain dihandap di luhur tangkal kayu ge salat bae. Iyalah Dasim jadi boga sejarah lamun di Anyar ngaranna Jasim lamun di Pandeglang ngaranna Ki Dasim kiai kabeh. Badak lamun urang nyaritakeun seputar Banten kabeh ge boga sejarah. Baros seorang nama manusia intelek ngaranna DJ Baros anu ngasahkeun keratonan Banten. Setelah babad Banten teh ngasahkeunana DJ Baros. Baros teh ngaran jelema. Ya aat badinya dagang-dagang can nyaho naon. Baros. Tuh kan istimewa. Nah iyalah Seputar ngaran-ngarana lamun ku urang ditataan kabeh ge aya wajah tasmiyah. Labuan, Anyar, Caringin, terus Karangbolong eta teh aya titi mangsa nu mantak di ngaranan eta teh. Pandeglang, Serang, termasuk Banten mah geus kacelun ka aun-aun ka pancara ka mana-mana ka beja ka unggal nagara. Harapal kabeh tentang Banten mah. Nah, ieu Pandeglang teh heula. Ieu teh julukanana nu asli nama Kota Wali. Baheula sempet di zaman Belanda teh disebutna Kota Wali ieu teh. Kabelah dieuna diganti Kota Santri. Kabelah dieuna diganti Serambi Mekah zaman Pak Harto. Kabelah dieuna kuari, Masya Allah, segala rupa aya di Pandeglang. Segala rupa aya di Pandeglang mah geus pokona mah hese nyaritakeunana. Begal urang Pandeglang. Pamali urang Pandeglang, tukang nyandung teu bener urang Pandeglang. Tuh, segala rupa urang Pandeglang bae geus. Anu katangkep di Mekah teh mukimin urang Pandeglang. Ih, pohara. Tapi ulah neuleuh kituna sejarah kiai-kiai jebolan Pandeglang, Masya Allah. Mantak urang bangga di Pandeglang aya Ki Bustomi, aya Abu Yacidahu, kuari seungit. Ki Ilmu Pasir, Mama Ujang di dieu, deuk ka mana di neangan ilmu teu kudu jauh-jauh. Beakeun ta ilmu Mama Ujang. Ujianana moal beak datang ka iraha ge. Tuh, mama kitu ngan Ki Pasir ente mun hayang zuhud ka ditu. Kalau urang ka ditu belajar kayak itu, ulah dahar, ulah nginum, nginumna saeutik bae. Si ieu sapoe kuat, 2 poe kuat, 3 poe geus kieu bae tah. Iya, mabok zuhud cenah. Ya Allah ya Rabbi. Udah gua tinggal banggana bae ngadenge. Masya Allah kuat amat, si itu hebat amat, kiai anu hebat amat. Dan mantap kukula tanpa sepengetahuan kiai-kiai anu bersangkutan kula penting sok doakeun, kemudian dihadiahan nu nyaho kabeh nu mantak cara rintaeun sebab kulana sok kirim Fatihah ka ieu ge, oh sok ila hadratir ruhi fendi al-Fatihah geus we gitu asa geus paeh. Tapi itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, keistimewaan Ki Dasim teh lain sakadar nyandung, tetapi nyana horenganan seorang bengkong. Nu mantak di Pandeglang mah ilmu bengkong teh aya loba. Tuh pengkong lamun di lamun di Garut bengkong, lamun di urang pengkong, lamun ieu mah pengkor, beda satak saeutik lah. Ta eta teh keistimewaan Ki Dasim teh bisa nyepitan, bisa nyunatan. Nyunatanana babacaanana tuh baheula kula boga babaturan diturus eta teh almarhum Kiai Haji Hasim, kebelah dieuna bareng jeung kaula di Garut Kiai Haji Tatang. Eta ilmu pengkong nama aya tadi dia diturus tah, bahkan loba nu ngaralep. Tapi Ki Dasim mah nyana mah Ki Dasim lamun nyaba aju aya budak hayang disudatan ka dieu, ka dieu, ka dieu, ka dieu, dicekal doang kitu, make ieu doang simpreng beres, make curug doang simpreng beres langsung. Ih, hebat tak Ki Dasim dakwah teh ya, lain sakadar ngaji, lain sakadar ilmu batin, kanyandung nyandung punyana didakwahkeun. Encan sampurna lalaki lamun can nyandung sakitu kapan tah gitu kan, asal bisa jampena. Lamun teu bisa jampena ya ulah, daripada haji urang agag-agagan balik ke mana ya aing, balik ke mana ya aing, imah nyieun nyana sare di Siskamling kapan eta teu beres tah. Tah ieu Ki Dasim teh pandai nyundatan, haji nyundatanana mun keur teu mawa alat cukup make curug we. Ya Allah ya Rabb. Pernah sih ge nyundatan di talian mah, nyundatan di talian beres nyundatan bentak teu bentak-bentak kieu salah nyundatan. Coba ke Sunan Rahmat, Sunan Rahmat teh belajar nyundatan di Kiai Ali, Ali Murtado, balik ka dieu langsung dipraktekeun ku manehanana, pohoan nya teu bebeja sakumaha sakumaha, simpreng-simpreng mah beak kabeh atuh pararaeh jelema. Berangkat deui nya ka Mekah ka ditu bebeja ka guruna, mama kunaon dia kukula mah disudatan pararaeh kabeh jelema. Emang sakumaha nyunatan atuh beak kabeh. Ya atuh mana jang pamajikanana. Sesakeun saeutik atuh. Tah dipraktekeun tah ieu Sunan Rahmat Godog. Etalah anu pertama meraktekeun nyundatan yakni bengkong hasil daripada belajar ti Kiai Ali Murtado Mekah. Nah, di dia dilanjutkan ku Ki Dasim. Jadi Ki Dasim teh boga sejarah hiji ibadahna lain di masjid, lain di musola, di luhur tangkal kayu ge terus bae ibadah. Nomor kedua pamajikanana opat tilok ribut. Nomor katiluna bisa nyundatan, nyundatanana tilok ceurik budak teh jeung tilok getihan. Cukup be simpreng beres, simpreng beres. Ya Allah, mun ditolak alam teh kakarake tolak budak geus beres. Sundat. Karake tolak beres. Kehebatan Ki Dasim. Ya Allah ya Rabbi, luar biasa. Pandeglang teh boga sejarah istimewa. Lamun urang nyaritakeun ahli batin di Pandeglang, almarhum Abah kula sok dongeng ketika masanten di Prakiwai Kiprawira sok milu sekong, sok milu jamiahan ka Ki Abdul Halim, sok tukang mawa kitabna, kitab Mama Sekong eta teh nu diajina mah Jamul Jawame beja cak Abah teh kos kitu. Jadi berarti lain sambarangan. Tah Ki Abdul Halim emang kumaha? Ki Abdul Halim mah teu kukubah ngan sakadar hebat mamanehanana. Pernah satu ketika nyana lempang di jalan kereta, tasbehna murag di jalan kereta, eta kareta nguik-nguik kan teu bisa maju, aya tasbeh nyana wih wih wih, eta masinis kaget, iya aya naon ieu teu bisa maju, barang ditempo aya tasbeh, sieuneun kabeh nyekel tasbeh eta, sieuneun nyekel tasbeh, barang ditingali tuh nu wanieun ieu teh tasbeh tadi nu liwat mah Kiai Abdul Halim kadinya teh digerokeun bae. Kuya ki, oh bener cenah, terus bae ditingali, heuh ieu tasbeh kula, dicokot kareta maju deui. Coba tasbeh sia, coba hayang nyaho. Ya Allah ya Rabbi. Da para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, kitu rek nyaritakeun ngaji sim kuring mah lantaran isin ka kiai-kiai di dieu wirang ka ama cacak-cacak ama masih kuring ya insyaallah meureun hiji hadis dua hadis mah aya nu apal. Ngan kulantaran di dieu aya ama ta'aduban ka ama embung lah maningan dongeng seputar eta bae. Mun ku urang dicaritakeun ti mimiti babad Bantena terus ka pucuk umbuna terus ka Serang terus Pandeglang Labuan, aya saha di Labuan teh kaya di urang teh aya Syekh Daud Cibandat, aya Syekh Asnawi Carini, beuh belah dina aya Ki Husen carita geus puguh di Bantenna aya Syekh Maulana Hasanuddin, aya Syekh Yusuf. Ya Allah ya Rabbi, kabelah dina aya Ki Abdul Halim, aya Mama Armin Cibuntu, Kiai Prawira, beuh pohara jasa disusul kunu kamari ieu urang apal Abuya Cidahu, Abuya Bustomi jeung saantero-saantero urang nyaritakeun baros nyaritakeun Pandeglang mah kaya santri, kaya ustad, kaya beunghar kiai, Kiai Zohir jeung Kiai Batin. Teu kudu ka mana ngaji teh, cukup di Pandeglang bae teangan diragi. Kiai anu berpolitik aya, kiai nu tasawuf aya, kiai anu macam-macam. Ente dek neangan kiai teu kudu ka Jawa Tengah, Jawa Timur, cukup dek belajar politik aya di Pandeglang. Banten dek belajar ekonomi, kiai anu dagang ambalaya geus teu nyaho kaler kidul, haram halal geus teu nyaho kiai eta teh ambalaya kuari. Aduh masa kiai boga showroom, kiai boga showroom HP, showroom mobil, padahal teh urusan jeung bank. Ai bank teh lamun ku urang dibaca kitab da kapan mengandung riba. Di ditu da teh urang mencari teh ah moal dibacakeun izin ka ama. Nang dijelasna mah seperti eta. Eueuh masalah eta teh seni variasi. Jadi di Pandeglang teh kiai anu tasawuf loba, kiai anu zohir bae loba, kiai anu zohir batin ambalaya, kiai anu berpolitik loba, kiai anu berekonomi loba, kiai anu berbudaya ge ambalaya. Teu kudu neangan ka mana. Tapi ketika aya seorang Habib ahli batin nyaba ka Banten kuari, nyaba ka Pandeglang, pernah neteskeun cai mata. Sebab naon? Sebab nyana bisa ngobrol ujung laut. Ketika nyana ngobrol jeung cai laut, ceurik nyana, sebab ieu laut teu katahan deuk naik ka dieu. Gunung Karang hampir-hampir cak Habib ahli batin nu kukula kuari karandapan, Habib hiji Habib Lutfi, dua Habib Umar, tilu Habib Jafar, Habib Sehan. Eta bangsa Habib-Habib nu waduh, aredan edan Allah. Ari sieun mah edan jahe, kolot-kolot geus teu tahu diri mah tuh. Masya Allah, itu beda jauh. Orang ngobrol saeutik ka mana apaleun hate urang katebakeun. Masya Allah, kadang muringkak bulu dah. Tapi aya satu kebanggaan, Masya Allah, indah jasa urang mun kapanggih jeung Habib Habib nu model kos kitu. Ngarasa handap diri urang ketika urang amprok jeung Habib nu kitu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, iyalah carita seputar Pandeglang, seputar kiai. Ingat, di Pandeglang aya dua, hiji Dasim di daerah dia, dua Jasim di daerah Anyar. Ilmu anu terus ke belah dieuna dimuridkeun ialah ilmu ti Syekh Mansuruddin Cikadueun anu baheula nyekel satoriyah, salah sahiji anu muncul ke belah dieuna Rifaiyah, ka belah dieuna Qadiriyah wan Naqsabandiyah. Geus lamun jelema nyekelan kos kitu, insyaallah moal daekeun ngadahar duit ti pamarentah. Beuteung teh dijaga besi peutingna teu bisa tahajud, sebab urang ngadahar duit ti pamarentah ulah loba ti bupati baheulanan. Peutingna hudang mah hudang, tapi ieu kekereuceuman teu bisa pas gitu. Eta hese tah dek lobatanana kos kitu teh. Ieu mah urang ngobrol pada santrina bae supaya urang ulah daek ngadahar duit bupati ai leutik mah. Tuh kan sia mah katara ku aing hayang kan sia. Duh, mantek ieu kadaleuna eueuh sinaran eta leleb teuing. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Moal dilanjutkeun cerita-cerita selanjutnya jeung ngaji nage geus teu kudu make hadis jeung Al-Qur'an, cukup cerita seputar Pandeglang jang cecekelan urang besi aya nu can apal wajah tasmiyah titi mangsa tentang Pandeglang. Jeung aya dua kiai cikal bakal anu istimewa selain daripada ti Kesultanan Banten, korenganan aya. Ngan ingat, ieu keturunan-keturunan Banten nu baheula mun asli ya tembak baheula ku Belanda. Sebab jelema nu asli keturunan Banten teh boga ruhul jihad anu tinggi, anti Belanda teh nampak dicatat dina sejarah kiai anu kiai anu kiai anu kiai anu anti anti Belanda nyawa tarohanana. Nah, nu ngancak nu arasli teh ka kampung henteu nyebutkeun keturunan Banten, teu nyebutkeun keturunan Cirebon, sebab lamun kanyahoan zaman Belanda tembak, dibuing, seret. Maka dilanjutlah ku anu bangsa rada semi eueuh masalah nu asli ge aya ngan nu bodoh. Maksudna zaman Belanda lamun nu pinter keturunan nu asli tembak, tapi lamun keturunan asli bodoh eueuh masalah. Sebab naon? Moal aya jihadan, sebab jihad ge moal didaregekeun. Nu hebat eta kan jelema na keturunanna istimewa, kemudian ruhul jihad pasti tinggi, pinter ngomong sakecap dua kecap ditaluturkeun ku jelema perang teh ya. Ieu teh kumaha pemimpin urang lamun nyaritakeun baheula, Masya Allah, Ki Ahmad Khatib terus ke belah ditu da sejarah-sejarah Banten urang teh tergugah hati terus. Di Banten mah moal eureun kuari teh, kuari Belanda teh nu paling ditingali se-Indonesia hanya tilu, satu Banten, nomor kedua Makassar, nomor katilu Madura. Tilu daerah eta mah enggeus bae. Orang Belanda per detik ieu masih kena naliti Banten, Makassar, Madura, tilu eta mah geus lain lalagaan geus. Masya Allah, sebab lawan aya andil orang Makassar di Banten, aya andil orang Banten di Makassar, aya andil orang Banten di Madura, aya andil orang Jawa Timur, bukan Madura, Jawa Timur di Banten. Nu tilu eta mah persatuanana luar biasa. Nu mantak menang ge babad Banten dibantulah ku orang-orang tersebut. Maka sampai ayeuna orang-orang Belanda, Inggris, Prancis neliti saha nu bergerak di Banten, siapa orangnya, saha nu bergerak di Jawa Timur, siapa orangnya, saha nu bergerak di Makassar, saha jelemana. Sampai ayeuna masih keneh diteliti keneh bae. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sim kuring ngarasa bingah biasanya baka dieu ngareuah-reuah ilqaul surur ka rerencangan sim kuring ieu teh ku sebab Kiai Haji Jamal sok datang dari itu aja malam Salasa ngobrol-obrol di ditu teh. Ai pas tadi kula mikiran eta sih lamun balik sedeket eureun ngaji teh jam 12 atau jam 1 eta mun balik ka dieu jam sabaraha eta di Jamal eta moal bisa sosonoan meureun malam Salasa mah nya. Tah ieu lah para jamaah, jadi artinya jadi akrab lah, teu aya jarak antara sim kuring jeung Ki Jamal. Kiai Asep baheula rakana kan nya geus ngiring ka Baghdad ka mana, alhamdulillah lumantak hubungan Cilongok jeung Solok Jengkol. Ieu ge Solok Jengkol ge aya catetanana nu mantak disebut Solok Jengkol teh aya wajah tasmiahan pohoan tadi teu kabahas tapi geus penting teu kudu aya kunaon nu mantak disebut ieu kampung Solok Jengkol aya lah ya. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, perkampung perkampungna ieu teh aya menang Belanda baheula, sejarahna aya di Belanda, di Indonesia hese mun urang neanganana. Jadi mun hayang apal urang kudu ke Belanda ka ditu hese. Nah gitulah malam ieu alhamdulillahirabbil alamin jang menggugah sejarah. Ternyata Pandeglang lain sakadar daerah biasa-biasa, kaya dengan potensi-potensi anu berjuang di keagamaan. Sampai ayeuna Pandeglang tetap diperhitungkeun kiaina jeung santrina. Ulah dikira Pandeglang lamun geus turun bae ka Jakarta, wah urang Jakarta sarieun sarieun beak sapi beak pasar beak urang Pandeglang. Itulah ya, jadi malam ieu sakadar membuka supaya tergugah hati urang-urang Pandeglang supaya neruskeun sepak terjang leluhur urang, sepak terjang karuhun-karuhun urang anu ibadahna nu ditataan kiai-kiai aya catetanana. Di Labuan aya kiai sabaraha kiai nu hebat, di Anyar sabaraha, Caringin aya sabaraha, terus ke belah dieu ka Serang aya sabaraha, Pandeglang aya sabaraha. Wah istimewa nu panglobana di Pandeglang di dieu. Gitulah seputar tentang Pandeglang. Hatunan kitu garada sim kuring hapunten tina samulia kalepatan sareng kakiranganana. Urang doakeun ama mudah-mudahan dibere kakiatan ku Gusti Allah. Kiai Jamal sekeluarga mudah-mudahan dipasihan kanugrahan ku Gusti Allah. Kitu keneh keluargana Kiai Asep jeung sajabana sadayana mudah-mudahan aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Urang nu hadir di dieu di berbagai elemen mudah-mudahan sami-sami aya dina tangtaingan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Doakeun sim kuring, sim kuring insyaallah ngadoakeun urang pada-pada silih doakeun dalam rangka li'ilai kalimatillah sekemampuan urang pondok pesantren anu dakwah mimbar anu di pemerintahan anu di perekonomian hayu pada-pada babarengan dakwah menuju ridho Allah Subhanahu wa taala. Terakhir putra Kiai Haji Jamal anu di sekitar urang doakeun mudah-mudahan janten jelema anu soleh bisa neruskeun ramana akina jeung uyutna ka dituna dalam rangka li'ilai kalimatillah. Sakitu teh sim kuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وبارك وسلم، ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. يا الله يا رب العالمين، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم اجبر أمة سيدنا محمد، اللهم أصلح أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ويقينا وزدنا علما ويقينا وزدنا علما ويقينا. والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من كل حال أهل النار. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين.